1, 2, mulai. Jangan lupa like, komen, subscribe, Cekas Yempa. Keprok tangan atuh. Di kampung di kota nu ngajawara pagawean ngan ukur barang penta mun eueuh nu merena amek genek beungeutna sasaran. Duh, anak buah aing ka mana nya euy? Dah, si anjing matahari. Udang, udang, udang. Aduh, si bos, kada anak-anak tidur malah di bangunan. Ah, naon bos? Kadir, kadir, kadir. Duh. Ah, bos. Duh, ayeuna mah usaha PT preman keur nurun euy. Enggak bos, benar bos. Jelema geus embung dipajeg. Benar bos. Usaha hese. Usaha naon bos? Pajeg. Oh, Ayeuna mah maneh ka ditu meuli rokok. Si bos mana atuh duitna? Neangan. Teu boga acis. Kumaha carana maneh meunang rokok? Ya tuh bos. Jigana JNE bos. Naon JNE? Jiga nu enak. Iya, bawa, bawa. Haus bos. Nuhun bos. Oh iya meureun lembur Mang Deden teh. Tapi di mananya? Cing kurang tanyakeun. Ah, punten. Bade tumaros ah. Tumaros ah. Bade milarian ieu alamat. Alamat Deden ah. Deden mana? Deden Galap. Oh iya, paling dia gagang ieu. Oh, iya. Terus belok kanan tadinya ya balong. Oh iya, balong. Oh, sama cing balong. Ayo naon ah? Gorengan. Gorengan. Ya. Ayo naon? Bala-bala. Bala-bala. Ayo. Ayo lebatna naon ah? Banjero. Oh, wacana tuh Banjero mah. Mangga mangga mangga. Anggar si bos mah. Tadi ini tadi. Aing wani diteunggeul dah. Untung teu wani. Aduh, nah aing Mang Deden teh belah mana nya? Kata tadi teh di dieu wae, di dieu wae, kukulilingan wae di dieu. Tadi itu meureun. Aing mau mangsa teh. Kalau emang saya. Orang mana? Ini cicing lah, cicing lah. Cicing lah. Orang mana? Orang tebih ah. Gak duit tuh. Gaduh. Hah? Teu gaduh. Balik mana balik atuh? Bener ah, teu gaduh. Hah? Teu gaduh. Saha eta saha? Oh aing. Boga teu? Teu gaduh ah. Yang dikaratakan aing. Teu ah, teu gaduh. Sok buru teu bikeun teu bikeun teu bikeun teu. Bikeun teu. Oh nya iya. Bikeun teu. Mun ah. Iya, aya. Gitu atuh. Mentok ah. Nah itu Mang Deden gitu. Heuh, bener euy. Mang. Si Aceng. Ka dieu. Ka dieu, dieu, ka dieu. Ya, Mang. Ngajar ka dieu. Nah, jamang abdi teh hayang nganjang ka dieu. Oh, kunaon atuh jiga nu hariwang gitu. Ah, abdi teu boga duit, Mang. Bi dipajak di ditu. Dipajak ku saha? Teuing, Mang, teu apa. Hayu urang teangan aing jawara di dieu. Hayu. Duit teh euy. Oh iya euy. Alhamdulillah menang kerokot tilu wae mah jeung si bos. Ah, meuli ah. Ah. Haji beli rokok. Rokok naon? Rokok ieu weh non Magnum ah. Ah, antosan sakedap. Mun siap. Tong lami nya. Tilunya, mun. Tilu nya. Hiji, mun dua. Nah, nah. Nah, no nya. Ayo, mangga. Thank. ge di palak teh. Di ditu mah. Ayo, ayo. Anggar barulungan kuntung wae. Mat. Lapor si Ating teu? Kata acan mah. Oh, dari wae. Eh, Ayo. Rokok menang. Bos. Ya bos, rokok teh bos. Ting, Ya, mana di mana wae? kan beli rokok minta duit ngajegan. Kalau orang di lembur aya nu malak, Saha? Wawanianan bos, ka dulur bos. Kenalkeun ya kalau orang. Bos. Kenalan. Ya si Ating. Urang teh yang nyaho, pokona nu malakna kudu beunang ayeuna heuh. Siap bos. Hayu urang teangan. Ya bos. Mang. Oh. Tadi teh abi di palak teh di dieu. Oh, di dieu. Di palak teh bieu di dieu. Sok cik peragakeun ting, jeung maneh ting? Siap bos. Peragakeun. Wah, emang saya orang luar. Minta duit. Teu gaduh. Eh, sok, sok mikeun teu? Teu gaduh. Saya eta, saya eta. Oh, aing. Buru mikeun tadi. Tahan. Mun. Sok rek mikeun teu, mikeun teu, mikeun teu. Itu bos. Oh, gitu. Sakali deui cik peragakeun, urang kurang ngarti. Wih, emang saya orang luar. Kita pula. Minta duit. Teu gaduh. Eh, mikeun teu, buru. Teu gaduh ah. Minta duit. Teu gaduh. Saya eta, saya eta. Oh, urang. Aing daradahan. Mikeun teu. Mun, mun. Mun. Itu bos. Oh. Iya mang nu malakna. Iya. Eh, pan ieu mah bieu mah keur meragakeun. Teu mang da ieu. Kan dia mah keur meragakeun. Nya bos, abi bos. Nu malakna. Eh, maneh deui saruana. As. Emang orang percaya ka maneh? Geus ayeuna mah. Urang teangan nu malakna. Kudu beunang ayeuna keneh. Nya bos. Hayu. Ayo bos.